Kak. Naon, Le? Mane daek teh jadi pemajikan urang? Embung, Le, ah, jadi pemajikan maneh mah. Nah, embung. Mane teh bogoh ka urang? Bogoh jeung teu nama, urusan ka 10, Le. Nu penting mah isi loket. Oh, jadi aweng mah ningali lalaki teh isi loketna nya. Nya atuh, percuma ganteng ari isi loketna ipis mah. Oh, sarua atuh rek kitu mah, Kak. Oh, sarua, Le. Lalaki ge ka awewe ningali isi loketna. Lelaki mah ningali isi loket, Kak, tapi ningali toketna aya sian teu. Buadang teu. Moy. Hah? Keur naon? Itu Jang, ningali manuk eta manuk naonnya, Jang? Mana? Tuh. Oh, eta mah burung hantu atuh, Moy. Oh, burung hantu. Nah, cicing lainnya jadi nuker sare. Nyanya tuh Moy, burung hantu mah mun berang sare, mun peuting ke karang ngider. Oh gitu nya Jang. Nya Moy, tapi aya deui teh nya manuk anu sok ngider ti peuting. Aya Jang, ah manusia. Man, ding. Sombong sia mah. Sombong naon we mane? Cet urangan sokur diri we hungkul, nya ada koran. Sorry nya Moy, urang ke UTS euy. Oh, UTS. Ujian tengah semester, Roy? Lain, Moy. Terus naon? Udah tidak sayang lagi sama kamu. Mang, nyari awak euy, tadi aing digebugan anjing, gua baru dateng SMA sabeulah. Nah, atuh sia teh lain lawan kawan pisan teungeulan deui tu man. Heeh, Mang, eta ge hayang ngagebugan deui, cuman pangpang nama urang teu wani, Mang. Make teu wani sagala tuh Jang, sia teh dasar wae yeuh kadar sangu. Heh, Mang, pangpang nama urang setiap hari daharna mie Indomie, Mang. Masih awal aja bingse. Tah, urang boga HP anyar. Mana boga HP tuh? Ah, sombong sih mah boga HP anyar ge. Lain sombong, Le. Ieu mah informasi. Dengerkeun ku sia. Nemongkon HP, anu teu boga HP, sombong teu ngaranna teh. Alah, siga nu sia tara sombong we belegung. Urang mah teras siga maneh. Nemong-nemong barang anu can boga. Aslina, Le. Teu percaya aing mah, Le ah. Aslina, Kak. Urang mah diuk tigian dinu maot ge tara napas da sin pejarkeun sombong boga napas ente masih ya ieu geus di mana maneh Jang Put eta geus di Imah si Firman naon maneh ka Imah si Firman tara-tara ka dinya tadina Put rek ngajak nonton film ka Imah si Firman teh. Oh, nonton film naon kitu Jang? Teuing Put, da teu paruguh ah film nage. Teu paruguh kumaha yeuh Jang? Cing si Firman mah film pembunuhan cenah Put, tapi etanya ditusuk sabaraha kali. Teu maot-maot Put si awewena teh kalakah. Urang kitukeun terus Put. Goblok sia, nonton bokep mana eta teh bokep sia.